barayakita.com. Baraya wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kamundang baraya sadayana, haturan petepang dangu desa dang carpon simkuring. Anu mudah-mudahan janten panglipur kalbu pangmabrah manah. Carpon-carpon anu perantos kahaturkeun, perantos di like, subscribe, lajeng perantos di komen. Hatur nuhun. Kiwari urang guar carpon dina judul Lukisan Hujan Kengeng Nazaruddin Ashar. Maah nyangakeun wilujeng ngadalangukeun. Anisa masih kena cari nakdak hareupeun lukisan. Di luar hujan bangun rek mayang masihan peuting anu ngarambatkeun waktuna alon pisan. Sora guluduk ti kajauhan, sora cai natawuran, sora hatena anu nataran katineung nutan watesan. Rahman katembong imut laleb naker. Sorot panona cahayaan nepikeun geter kanya ajeung kadeudeuhna kana puseur tineung Anisa. Dina lukisan imut Rahman dina gurat jeung warna anu kasengker ku figura warna emas. Karasa ku Anisa leungeun Rahman ngaleng kana taktakna. Diusap lalaunan ku manehna, direret anu keur ngaleng teh imut nyium tarangna geget pisan. Asa enya, asa aya keneh di kieuna, hatena nyeblak rarasaan keur genah-genah ngalayang aya anu metot. Ret kana sabudeureun kamar ukur manehna sorangan. Sora mesin tik tak tek trok Anisa kaluar ti kamarna anu ti heula kareret teh piano anu aya di patengahan. Piano nu geus aya kana genep bulana dirurub ku kain bodas. Geus taya deui ramo-ramo anu mencetan tutsna. Ngadentingkeun lagu-lagu anu bareto remen dijadikeun ungkara pikeun-pikeun gumuruh cintana ka Anisa. Lalaunan kain pangrurub teh dibetot di tilepan. Terus Anisa diuk dina korsina. Bereka tembong Rahman na panggung di gedong kesenian di kampus na bareto dina linjeran lalakon keur bobogohan di kape di saubara acara musik anu parenting. Bereka tembong bibirna anu beku bangun keur ngedalkeun kecap paturai. Perban getih kamar rumah sakit bau obat panon dokter jururawat saubara judul berita na koran isukna eusina sarua. Rahman, musisi ngora anu lebet ku prestasi tilar dunya. Dina pudunan Cilame lolos rem, lebah pengkoran lempeng kana jungkrang walungan. Anisa teka ampeh nahan anu bedah tina dadana. Nyeleukeum kana piano, cipanona juuh deui. Di luar hujan masih keneh masihan peuting anu ngarambatkeun waktuna alon pisan. Sora mesin tiktuk trek, jempling. Sora telepon, Anisa cengkat. Kegebah tina sakabeh lamunanana. Nyusutan cipanon rada rusuh memeh nyamperkeun telepon. Jiga ngerasa aya nu keur nangenan, tur manehna embung ka tembong jeuh cipanon. Halo Nisa. Sora Hadi. Halo Kang Hadi. Nisa, pan tadi ge tepang. Moalnya hilap di kana sora Akang. Wilujeng tepung taunnya. Hatur nuhun. Nis. Kah. Nah, sada nuju nangis. Henteu. Ah, bohong. Aduh dan Nisa matalah kersawai upami diajak ku Kang Hadi teh. Nyalira didinya. Mohon, ente ketang. Ayapun Adi di Singaparna. Oh, Nis. Kah? Enjing mah kedah kersanya. Kang Hadi hoyong raktir Nisa. Sok pada di rumah makan mana? Tekedah tekedah. Tuhnya nolak liwai. Padahal mah mau ukur diajak ke rumah makan. Senes ke rumah bersalin. Nis. Kah? Kang Hadi kangen. Nisa tenemalan. Sono atuh kangen teh. Masih kene tenemalan. Kang Hadi gaduh kado. Enjing tepangnya. Akhirna, insya Allah.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Red kana kopi tinggal sergotun dei kuntung dibebeskeun kana asbak kuniang cengkat bebatak ting derek-dek leos ka dapur rek ninyuh dei kopi di luar kadenge sora hujan seah paingan ti sore kene bayeung yang nanista. Red kana jam beker jam 12 tengah peuting kop kana gelas kaluar ti kamar tapi karek geus tengah mukakeun panto karasa aya anu ngalebat tukangeunana ngalieuk eueuhna naon. Rarasaan meureun leos ka dapur bari ngocekeun kopi tepupuguh kulit leungeun jeung punuk asa nganelan asa beda karasana peuting teh hujan tengah peuting barudak jeung ingna keur di lembur aya dulur keur hajat niat teh da tadi sore rek nyusul ka ditu ngan asa boga picarponeun nyaah mun teu di dekulan kolotrak sada sora ti kamar tempat gawe. Terus sadak suara kursi atau meja nu dieserkeun. Suara kursi ciga nama, tapi dedengean sakandang beurit moal-moal henteu. Tapi tu burung rada curiga bisi lain beurit. Ah, nah kudu make mikir anu lain-lain. Kaos wae lain di imah sorangan, leos deui ka kamar. Bua meureun suara di luar eta mah. Tapi lebah lawang kamar asa aya deui anu ngalebat tukangeun. Direret taya sasaha, taya nanaon. Lawang kamar dati ditutupkeun, ngahaja ngarahaseup rokok teu mulek teuing. Sup dua lengkah karasa aya anu aneh. Asa aya anu nenyokeun. Kopi ditunda na meja, gigireun mesin tik. Geg na kursi, rek neruskeun deui ngetik. Tapi kakarage panon ngareret kana hanca, kadenge sora ngagebrug ti dapur. Sigana aya barang anu murag ti nalalangit. Kertas anu sikena dicengkatkeun dilesotkeun deui. Jung deui cengkat, bari kutuk geneng leos deui ka dapur. Dialak ilik tayana naon, dapur jeung patengahan caraang. Kabeh barang nu aya di dinya atra kaciri taya anu robah, taya anu murag tina lalangit sakumaha ceuk sangkaan. Ngadadak ngares awak-awak teu bubuguh make keueung. Malah make terus kadenge sada sora sapatu. Sora anu ngalengka dina ubin saobara kedapan eces kadenge. Terus nama ukur sora hujan, leungeun karasa cucukan, sanggeus sakali deui alak ilik leos deui ka kamar gawe. Tapi tepi kana lawang kuring ngadadak teu bisa ngalengkah. Awak asa robah jadi balok es, buuk karasa ngadadak carwigwig. Kulit beungeut asa kadeplik, sanggeus ngarenjag sateker kebek, barang ret ka jero kamar ka tembong aya nu keur diuk na korsi nyang hareupan mesin tik. Kuring nunggeus robah jadi patung ukur bisa ngarasakeun getih anu ngamalir. Nyeak kana dampal suku sidik anu keur diuk, sidik jelema. Teu kudu reuwas, Kang. Kadenge nyuara. Sorana bangun nu jero pisan siga anu langsung kaluar tina ti koro, teu ngaliwatan sungut. Manehna malik lalaunan, breh beungeutna. Dina kareuwas anu kacida bangetna kuring masih kene bisa ngayakinkeun maneh. Yen kabeh panto dikoncian, panto hareup jeung tukang, jeung di luar masih keneh kadenge sora hujan. Arieu ujug-ujug aya di kamar, bari jeung teu wawuh. Kuring Rahman. Cenah, jung cengkat tina kursi, ciga anu nitah sangkan kuring asup ka kamar, diuk di dinya. Rahman, tina dampal suku nepi ka tungtung buuk baal sakabehna. Tapi, kuring ciga aya anu ngusikeun, ngalengkah lalaunan. Bari panon mah anger mencrong ka manehna. Gek na kursi, manehna nangtung teu jauh. Kuring anu keur diceritakeun ku Akang teh. Manehna seuri, seuri anu katenyona rada aneh ciga anu muringis. Kuring Rahman salakina Anisa anu aya dina carita Akang. Carita? Nya. Cenah ciga anu apal kana pikiran kuring. Kujur panon kuring ngareret kana mesin tik, kana hanca carpon. Lebah adegan Anisa keur narima telepon. Kuring apa yen Akang teh keur nuliskeun carita kuring? Matakna kuring ka dieu teh. Cenah,
Gek manena diuk dina kursi citos deket rak buku. Katembong salse pisan. Mustahil, ieu pasti ngimpi, ilusi, lain. Pokna deui, bangun anu keur nemalan sora hate kuring. Kuring jiga anu ngadadak dibere deui tanaga, pikeun ngawasa lelembutan. Rumpu rampa kana mesintik. Red deui kamanehna, sidik aya keur diuk. Keur melongkeun kuring ku sapasang panon anu eces ka tembong kiceupna. Cikeneh kuring maca karangan akang. Kitu pisan Anisa memang kacida nyaheunana ka kuring. Kacida ngarasa leungiteun sanggeus kuring nyorang kacilakaan. Jeung deui memang lain ukur Anisa anu ngarasa kitu teh. Kuring malah leuwih ngarasa kasiksa ku eta kajadian. Kanya kuring ka Anisa teu bisa diukur make ukuran jalma nu aya watesna. Cenah sorana alon tapi eces ka denge. Getina awak kuring mimiti normal deui. Najan anger keneh anu nyelek nati koro. Nuting sariak napunlup jeung kulit sirah can rerep sakabehna. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Dina kayana nucan bisa dicinekeun ku pikiran, kuring ngadenge deui manehna nyarita. Ngan aya hiji hal anu can kungsi katepikeun ka Anisa. Kuring hayang menta dihampura. Kuring ngahuleng buatnya lain ngimpi. Manehna nyaritana ciga biasana jelema anu keur nyaritakeun Bang Baluhna. Katembong make kemeja kotak-kotak warna coklat di calana jeans. Make sapatu diukna korsi citos. Lain kalangkang da puguh wujudna, lain ngimpi. Manena keur melongkuring ku sapasang panon anu sorotna ciga anu hayang menta dipercaya. Waktu manena melongkuring, nyaliarakeun hawa anu aneh kana pikiran jeung hate kuring. Jiga jalma anu keur ditenung ku tukang sihir anu metakeun pangabisana cukup ku bari diuk. Panon kuring riliakan asa jadi langlayangan anu kabandang ku angin. Awak kuring oleang. Kabawa ku tanaga anu budal tina kasedih matana. Nyeot sapanjang lulurung waktu anu panjang kuring tepi ka hiji tempat. Sora musik kadenge alon, sora duet lalaki jeung awe anu keur ngalagukeun teuing lagu naon. Dina nyana ge kuring apa kana lagu eta dina kayaan kieu mah hese ngararampana naon judulna. Rasa dina dada kuring keur motah ku kaguliga anu awor jeung amarah anu hese pisan meperna. Walai teu ngarti ku kayaan anu ngalantarankeun kuring ngadadak geuleuh ka manehna. Naha manehna bisa robah pikiran jiga anu ngahaja hayang ngulinkeun kuring. Bari jeung teu gugur teu angin. Dua bulan katukang waktu dieusian ku lalakon anu kacida endahna. Harepan-harepan pikaharepeun tembong geus lain kalangkang. Tapi hiji dunya anu nyata anu bisa katangan lebah-lebahna. Kuring jadi musisi anu bisa go internasional. Hasil rekaman sumebar di mana-mana. Dina implengan anu kacida endahna kitu, kuring sadar yen kuring aya dina hal anu sabalikna. Kudu bisa nyanewara utamana hareupeun Anisa. Manehna mah teu apaleun kumakayaan kuring sabenerna disaluareun imah. Kumaha laku lampah kuring mun keur duduaan jeung Maya. Sabara menit sama mehna, Maya ningalkeun kuring, ningalkeun lahan kosong anu kacida rujitna dina hate. Pinu ku tapak-tapak hianat jeung rasa dosa kuring ka Anisa. Rahman anu bisa mutuskeun sagala rupana lain wungkul kuring. Tapi oge bapak kuring jeung sababara urang sejena anu boga hak pikeun nangtukeun saha-saha anu bisa init ka Jerman jeung Belanda. Kuring melong kanu keur nyarita. Mena ciga anu lain keur nyarita tapi keur mentangkeun rebuan panah kana mamaras hate kuring. Panah anu pinuh ku racun. Kuring maca di tulisan dina surat kabar kaca 5 Abdul Hadi Sungkar, ngawakilan musisi Indonesia dina konser musik di Jerman jeung Belanda. Maya anu tadi masih keneh aya hareupeun, direktis PT Indo Musika Tama anu dipercaya pikeun nyeleksi musisi Indonesia pikeun eta acara. Ukur mere semu anu neneutkeun sakabeh rasana kana hulu angen.
Manehna ukur mere jawaban anu teu ngayakinkeun. Naon alasan anu sabenerna pangna anu init malah hadi. Dina rentang waktu 2 bulan ka tukang, kuring reman ngadenge malah ti bapana pisan. Bapana nu anyar mere kalungguhan direktur kamaya yen cenah kuring geus lolos seleksi pikeun milu konser di dua negara eta. Malah samulang nanti dinya, kuring bisa langsung rekaman pikeun album anu mungaran. Kontrakna geus diteken, ari si kene dibatalkeun. Kumaha nyaritakeun hal ieu ka Anisa? Bisa ari nyaritakeun ngeunaan dibatalkeunana kontrak mah. Anisa ge moalna naon sugan. Ngan ieu hate sanggeus 2 bulan kuring diajak babarengan ku Maya, sanggeus 2 bulan kuring mikeun alesan ka Anisa yen keur ngagarap musik di studio pikeun master. Tur padahal ukur dibeakeun ku ngumar nafsu jeung Maya. Anu remen kadenge janjina rek ngaloloskeun kuring sangkan jadi ka Jerman jeung Belanda. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Maya geus lila ninggalkeun kuring sorangan. Miakeun mang botol-botol bir. Manehna tandas pisan nyarita yen kualitas musikalitas hadi leuwih ti kuring. Jadi naon hartina kuring daek dikitu dikieu ku eta jalma. Kaluar ti kape sirah geus asa lain sirah antara sadar jeung linglung. Kuring ngajalankeun mobil mulang. Mulang bari neangan akal sanggan alesan anu rek diceritakeun ka Anisa bisa karetian ku manehna. Hiji hal anu kudu disumputkeun Anisa tu kudu apa yen kuring salakina geus dijieun runtah ku Maya. Mobil nyemprung di jalan ka Bandung, mapay jalan anu kadang ka tembong kadang henteu. Tepi ka hiji sora ngabledagna sirah. Tur ti dinya kuring teu inget di bumi alam. Hujan geus raat teuing ti iraha. Tinggal hawa anu kacida tirisna. Misintik, kopi tiis, korci citos kosong. Kuring sorangan. Asa eueuh kajadianna naon, tapi kuring yakin kana kajadian nu anyar kalakonan. Manehna nu cikene diuk dina korsi citos, kamejana calana jeans jeung sapasang panon anu menta dipercaya. Nyata katut sorana caritaanana. Isuk-isuk beberes ngabebes-bebeskeun baju kana kantong, rek nyusul barudak ka lembur. Red kana naskah carpon ditelepan diasupkeun kana amplop. Tret alamat mangle rek dikirimkeun ayeuna di kana bis suratkeun Pal Prangko. Sanggeus kokonci leos ka jalan, amplop diasupkeun kana bis surat hareupeun kelurahan. Jenang tu ngadaguan angkot anu ka terminalkeun. Teuli lagi kuring geus aya di jero angkot 08 jurusan Pancasila Terminal Cilembang. Ti Cilembang ka lembur teh naik elep jurusan Taraju atawa Sodong. Diukna angkot mah salawasna teu matak betah. Kumaha si isuk mah pinuh ku barudak sakola. Gigireun kuring belah kenca ibu-ibu ngalahun kantong badag pisan. Belah katuhu cikene naik bapa-bapa anu kiwari bangun hare-hare atawa bangun rineh maca koran. Asa beuki heurin karasana teh. Red kana koran nu keur dibaca ku nu gigireun tea. Pangangguran maca judul dina juru kaca belah luhur. Kebeg kuring ngalenyap diteges-teges kalimahna bisi salah maca red kasih bapa anu keur nyekal eta koran. Tiasa namut sakedapa cekeng. Si bapa ngareret bangun anehen tapi teu burung koranna dikopkeun. Ngadadak ratug ngadadak asa aya anu seueul kana hulu angen. Eces pisan berita na koran teh. Rahman musisi ngora anu leubeut ku prestasi tadi peuting tilar dunya dina pudunan Cilame. Sigana mobilna lolos rem. Lebah pengkolan mobilna tikusruk kana walungan. Kajadianna bada magrib. Harita keneh Rahman dibawa ka rumah sakit ku sabara urang masyarakat di sabudeureun eta tempat. Abdul Hadi Sungkar salasa urang musisi anu peuting tadi ngalongok ka rumah sakit netelakeun. Yen Rahman teh musisi anu kacida pisan nyongcolang prestasina hanyakal Rahman ponok umurna.
tamat mitra kaum dahulu. Cag lukisan hujan kengeng Nazaruddin Azhar urang cekapkeun deui ka dieu ka urang lajengkeun kana carpon anu salajengna. Hatur sewu nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com